Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun, sampurasun. Alhamdulillah, urang sadayana tos tiasa kumpul di dieu panitanya dina acara ngabakosa amparan bubuka pendopo agung mayunan bulan puasa panginten urang di dieu dohirna urang seueur anu kalpatan mugia di dieu urang silih hapunten. Mugia panginten dina acara ieu urang aya dina keberkahan, aya dina kalancaran. Urang anu kedah dibaca Quran. Perjalanan urang sadayana namanya. Hatur nuhun ka para pini sepuh anu geus tiasa sumping di acara anu ti Garutna, anu ti Ciamisna, ti Galuhna panginten, anu ti Tasikmalayana khususna anu caket oge sareng anu ti sanes-sanesna anu ti luar Tasikmalaya ti kabupaten pangintennya. Alhamdulillah tos tiasa tempoh di dieu ku tarikan jiwa sabaraha eta lain aing turunan anu betul butuh ngabukti jeung nyata ngabuktikeun ngamanfaatkeun jang balareana eta hade basa jeung basa baik jeung hade itu tentana kangge kasadayana anu tos tiasa sumping anu dipengker. Alhamdulillah hatur nuhun tos kasumpinganana mugi anu di jalalan ge dan bugikeun ka ayeuna ulah sampai ka dugikeun ka wengi teh intinya namun di dieu sampai ka wengi biasa betah mungkin punya. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun kasadayana sampurasun. Terus urang buka ku maos Fatihah sasarangannya bari tatih urang sadayana nya mugia ieu acara aya dina kalancaran aya kabarokahan ka urang sadayana. Mana tapi sadayana mugia urang dina acara ieu sing fokus mikata wasulan sing fokus urang mulai ngobrol mulai nyepeng HP sing fokus urang tujukeun ka Allah ya bahwa sulan urang dikir urang insyaallah mugia urang diijabah segala rupina kahoyong urang diijabah segala rupinanya mugia ieu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang nalantungkeun lagu Indonesia Raya sadayananya. Sok. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya
Merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Pakawargian samudayana, ayo orang munajat ya Gusti Maha Agung, langkungan Raja Membuka Sampurasu Rampes. Bismillah Pamuka Raja, puji sembah Budi Sangga ke Allah Maha Kawasa. Sirna insung sumarambah mapai rasa mapai daya. Umurun asihkannya sir rasanya sir atina rasa hati. Menukungkah yang agung, lain lempang nakahayang tapi lempang dina kudus. Usikna bari cicing rumingkangna tengoceng kang ngabalesat ngajorela kumareka usir asma Allah. Salawat salam nadi leleru kepanutan ala Muhammad alulinu. Ruhna suci ruhaniah raga nami lampahkannya, mentangkan simpai kaasih kaheman rejeng katresna, nyebarkeun wawangen hilin kasatepuging langit kasaamparaning jagatnya jagat buana panca tengah. Muhammad bahnutan alam, purwa ugung-ugung alam ruang liwung di awalana cahya laju ngajadi jajadian jadina hiji pamimpin di ieu alam. Nyaeta Adam wiwitan, hu badan, hu nyawa, hu rasa. Sir budi cipta rasa, sir rasa papan raga. Bul kukus menyang kaula nu herang kukus herang kukus tunggal kasang hyang tunggal nu ngasta di tilu buana. Bul kukus ngelung kamanggung kasang sinuhu menyang putih nitis wiri dupa sakar pangawasa. Sukanu alus datang kanu lenyap, sukma rasa nusa sari. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Asyhadu sahadat Sunda sahadat pamuka alam, buyut lembur mangun sari eusina manusia pasti. Hurip ing kawasa hirup ing kersa di lawangan kumang rangsang siliwangi napak banyu. Ya ingsun sewesiwi putu sasaka sakawayana, ratu kuncung putih kudrot pasti. Amin ampunnya parahu, kasang sinuhun kasang rubuhun kabatara kabatari. Pun kareng-rengan para nabi miwah rasul, nyatana Adam wiwitan Muhammad wakasan. Pun kareng-rengan malaikatul muqarrabin wal karobiyin,
ya Jibril ya Mikail ya Israfil ka malaikat ruhani amit mun paralun ka khulafa urasidin sahabat Rasul anu opat ka para kekasihna Gusti Allah di kulon ketika wetan di masrik ketika maghrib amit nun paralun ka akitirem ka ninitirem ka api-apim ka nini apim ka ibu Rama Agung ka Bapak Rama Agung ka uyut gentar bumi ka aki gentar langit pun ka ilung ngandung ka bapak ngayu ka indung tunggul rahayu bapak tangkalna darajat mugia aranjeunana diwuwuh rahmat Gusti Maha Agung kadulur opat kalima pancer urang biasa mudayana dikumerebkeun ka zat yang agung kakakang kawah kadimas ari-ari kadulur batin ka ilung batin ka bapa batin ka anak batin ka bojo batin ka caroge batin kajisim kajirim kalantip ruh jeung jasad urang samudayana nu samirau amit kanu mangku lemur amit kanu mangku negeri kuring mipit sejak amit kuring ngalah sejak menta nu dipalar kasaluiwanana tinu ngalungguhan ngalingihan di ieu wewengkon ya Sayyidi sahibal wilayah pangersa mama Syekh Abdul Muhyi bisi nebuk sisikuan bisi ngarumpak nyalarangan bisi ngusik nuker calik nuker genah tumaninah kalangkah kaliliwatan ada agungnya saksami ngahudang ngawawayangkeun ngahudang ngawawayangkeun nyanggakeun sadaya-daya mugia karsian oge jadi ais pangampih pikeun urang samudayana pun karamaan oge ngajijeukeun ka urang samudayana mugi anu sami rawuh di ieu wewengkon di lungsuran rahmat ku Gusti Maha Agung dileler ku syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu linuh oge diapik diating dijaring urang salaku sekes seler Eyang Prabu Siliwangi ya dat yahu ya dat yahu ya dat yahu jaga rampes hapunten kasuhun sim kuring sanes ngaleulewihan mung ieu mah urang maradi dina ieu gempangan insyaallah bakal lungsur rahmat kuring mungkudu ieu tatali paranti mugia ulah pukah ku jaman atur nuhun sampurasun ajaran ngabako ieu urang sadayana urang sujud ke Allah ya saparasna ngabako sampara mangga panten ku abah ini
kasadaya wargi kasadaya baraya anu parantos kersa riung ngumpulung di tempatan sejak acara ngabako saamparan memang bosot simpuring panginten perwakilan anu sanesna sejak saalit lah ngaguar sajarah ngabako saamparan wengi ayeuna ieu teh wengi nu balik deui tahun 2020 tanggal 6 Januari kapungkur sadaya panginten sesepuh lah ngawakilan anu letakna di parih payung itu cadet patung simkuring makana sedih wengi ayeuna sedih ngabuka ngabako saamparan teh di tengah itu patung tanggal 6 Desember 2020 anu judulna kapungkur sanes ngabako saamparan tapi ngadu bako cek bahasa kolot ngadu bako teh ngawadul jadi simkuring kali reng-rengan sedih ningali sabaju pagentreng ningali beda turunan teu akur janten harapan dina harita ngadu bako teh simkuring kali reng-rengan ngariungkeun sadayana nu beda baju beda turunan urang ngadu bako dirinya urang ngawadul urang nu luhur nu handap cacah mena intina kitu mung berjalan waktos panginten ngadu bako saamparan teh janten gentos nami janten ngabako saamparan itu judul nama tah ayeuna teh nu ka-28 balik deui di dieu tempat mengageser sakedik upami kapungkur di alun-alun ayeuna di pendopo walaupun di payun pendopo tulisan Kang Dimaya kapungkur tanggal 6 Kang 5 kapungkur teh babarengan tah urang ayeuna babarengan mugi kapayun urang paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai panangan sabirurungan janga bela budaya Sunda urang tanjeukeun urang lain ku batu ngabako saamparan simkuring pangintenlah saalit janten nganyelokakeun ngabako teh ngalalap barokah kolot mugi kusumpingna urang sadayana di dieu lungsur barokah-barokahna kolot anu kadituna lungsurna barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Saamparan sarwakeun jajaranana supaya para luhur jajaranana janten simkuring sami ari judul nama sapertos tadi eueuh nu luhur eueuh nu handap eueuh nu tiligir eueuh nu ti tengah kabeh saamparan sarua diupna oge teu aya nu dina kursi sadayana dihandap ngadongkok saamparan pamugi ieu janten ciciren pajajaran teh siga kieu pagedung padayeuk leungeun babarengan siga kieu harapanana lungsur ka barokanana lungsur di dieu tempat dangiangna Sukapura nu kapungkur margi Sukapura terakhir nyata di tempat ieu pendopo janten mugi dangiangna ieu Sukapura lungsur dangiangna Nusantara lungsur dangiangna Pajajaran lungsur dan yang dalungna lungsur kum sadayana sing lungsur dangiang sadayana. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Jag rampes. Kami selanjutnya panginten tawasul anu dipimpin ku Bapak Ustaz Eri
Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wasitni amalan maqbula wa wabli rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahis-syafi' Bismillahil-kafi Bismillahil-ma'afi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un wala fis samai wa huwa samiul alim Bismillahi ma syaa Allah
kullu khairu kullu biyadillahi masya Allah. Assalamu alayka ya Zatullah, assalamu alayka ya asma Allah, assalamu alayka ya sifatullah, assalamu alayka ya af'al Allah, assalamu alayka ya nabi Allah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya malaikatullah, assalamu alayka ya khadamullah, assalamu alayka ya rijalullah, assalamu alayka ya waliyallah, assalamu alayka min jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha. Assalamu alayka fi hadal maqam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, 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 sampurna ning ingsun, sampurna ning tekad, sampurna ning ucap, sampurna ning laku, sampurna ning lampah. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ilahi anta maksudi warido kamatlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Allahumma min dana ya nur buat cahaya anu agung. Allahumma min dana ya nur buat cahaya anu agung. Allahumma min dana nur buat cahaya anu agung. Allahumma doa galunggung sakti, sakti lahir,
sakti batin, badan sakujur sakti karena Allah Ta'ala. La maujud, ya wujud, ya wujud, ya wujud. Indung gaung, bapa gaung, buyut gaung, ratu galuh numerei buana ieu. Uwung-uwung, awang-awang, keur langit tacan jadi, keur jagat tacan aya, buyut puting sakaleting nunanggeui cahaya galunggu. Nedawidi ti sepuh pini sepuh kasepuhan sadayana, nu katingal nu dohir anu batin sadayana. Hablum minallah urang saimbangkeun, hablum minan nas urang salaraskeun, hablum minal alam urang hijikeun. Ila hadratin Nabil Mustafa bisyafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa liman dahola fi baitihil kiram ajmain. Sayyidillahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirlan. Summa ila arwahi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin, khususan Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa Fatimah wa Hasan wa Husain wa ila baqiyati ajmain. Syai'un lilahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi ahli silsilatil qadiriyati wa naksabandiyati wa jami'il ahli turuki, khususan sultanul awliya ya Ghawsul A'zam kutubil alamin wa sayyidi Syekh Abdul Qadir Az-Zailani al-Baghdadi qadasallahu sirrahu wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal ahidina anhum syai'un lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
anu salajengna sumangga urang hadirkeun ibu rama urang anu masih keneh jumeneng di alam awana, anu ngandung bapak anu ngayuga, ibu anu teu ngandung bapak anu teu ngayuga. Oge kami ibu rama urang saupami parantos aya di alam barjah sababiah ayana urang sadayana ayana tinu janten ibu rama urang mugia marantena ayana di alam barjah sing ditampi iman Islamna, sing dicaangkeun di alam kuburna, sing ditempatkeun dina tempat anu mulia nunggu karidoan Allahna. Oge nu kalintang utami wabil khusus kangge sadaya karuhun silsilah karomah kabuyutan Gunung Galunggung, kangge sadaya karuhun silsilah karomah kabuyutan Gunung Sawal, Gunung Cireme, Gunung Keneng, Gunung Suranil, Laut Kidul, Laut Kaler, Laut Wetan, Laut Kulon, kum sadaya na wabil khusus kami karuhun urang anu aya di tempat anu aya di pendopo agung, pendopo pangimpulan dulur-dulur sesiri sadayana sejamuji kanu maha agung. Jadi pendopo agung di dieu teh marupakeun hiji wadah, hiji kuring kangge urang sadayana pikeun ibadah muji kanu maha. Asal urang ti mana keur dibere tugas naon, jaga bakal balik ka mana. Tatapakan tinu janten kolot urang karuhun urang sepuh urang sadayana hana huni hana mangke tanahna huni tanahna mangke urang duakeun ke sadaya karuhun urang ka ibu rama urang wabil khusus anu parantos nyimpen tatapakan anu tiasa kamangpaatkeun ku urang sadaya. Kami pikareun Galunggung anu ngalungsurkeun ka gegerahan juangna, anu ngalungsurkeun ka Sukakertana, anu ngalungsurkeun ka Sukapura Magandingna, anu ngalungsurkeun ka Sukapura Manenjayana, di Sukapura Manenjaya ngajeng jadi Tasikmalaya di ieu tempat. Mugi ya Allah naon wae mukjizatna, karomahna, maunahna anu kantos diniatkeun ku Allah kamarantena sing tiasa nitis, sing tiasa netes, sing tiasa lotos kana tekad ucap laku lampah urang sadayana sejak neraskeun hanca perjuanganna. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu pamungkas kangge diri urang, kulawargi urang, pala putra urang, dulur urang, wargi-wargi urang, bangsa urang, nagara urang, alam jagat buana urang anu nuju teu daramang, beuh teu damang dohirna, beuh teu damang batina. Mugi ku Allah nu kahiji urang ijab qabul
sing janten kiparat kangge dosa-dosa urang sadaya nu alit nu agung nu karaos anu teu karaosna anu nuju sareng anu kalangkung nu kadua sing tiasa janten nete taraje nincak hambalan kangge urang sadaya ke ku Allah sing engal didamangkeun deui ngarah ngawujud lain ngan sakadar dina ucap ngarah ngawujud lain ngan sakadar dina babasan silih asih silih asah silih asuh singa bukti dina prak prek prok jeung prakna pikeun kamangpaatan diri urang pikeun kamangpaatan balarea sanajan baju anu beda cara anu beda yakin tujuan anu sarua hiji dina rasana hiji dina sundana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa hafiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Lupa mungkas pisan rekeskeun hayu ka Allah ngalangkungan dina wengian 14 sasi Sa'ban urang sadaya sejam mapag jeung nutup buku sejam mapag sasi Ramadan mugia urang sadaya nak sing dipanjang yuswakeun kalayan barokah ku Allah sing digampilkeun milik rezekina kalayan tiasa ibadah ka Allah sing ditetepkeun rasa keimanan katakwaan keislaman kaisanan kangge urang sadaya oge nu kalintang utami naon wae nu janten pamaksana nu aya dina qalbu manah puad soger dugi kana sir urang sadaya na kana qalb manah urang sadaya ku Allah sing dihasilkeun urang suhunkeun ka Allah anu terbaik kangge diri urang saur Allah nu ngagubrab sing gugah deui anu koek sing caang deui anu jauh sing deukeut deui anu deukeut sing leuwih raket ngalah ngawujud sarunduk saigel sabobot sapihanean sabata sarimbagan sabanda sariksa sauyunan sabiluluman Rabbi yasir lana wala tu'asir alaina Rabbi tamin lana bi ghairi a'malana mugia ya Allah barokahkeun ieu tempat barokahkeun ieu nagri barokahkeun ieu buana barokahkeun ieu jagat barokahkeun ieu tata surya sadayana ya Allah bimbing manah abdi kolbu abdi tekad ucaplah ulampah abdi bukakeun manah abdi kolbu abdi sadaya sing tiasa tepang sareng Allah sing sasarengan sareng Allah sing tiasa tepang sareng Kangjeng Rasulullah sing tiasa sasarengan sareng Kangjeng Rasulullah nu kalintang utami nalika panungtung yuswa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mulih kajati mulang ka asalna mugia urang sadaya sing maot anu husnul khotimah sing maot anu husnul khotimah sing maot anu husnul khotimah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا ilaha illallah mahalul qiyam ngaran lagi sadayana sakedeuk ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika
ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Salam alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wengi ieu abdi ngadeg sadaya sejadah meheus munajat ka Gusti ya Allah. Urang dipungkas ku doa 7 ku doa 7 mugia urang sing papanggih jeung poe anu kadalapan. Sing sampurna jeung poe anu kasalapan. Oge nu kalintang utamina dina wengi ieu ya Allah, lungsurkeun rahmat Gusti ya Allah. Lungsurkeun ridho Gusti ya Allah. Lungsurkeun magfirah Gusti. Lungsurkeun barokah Gusti. Lungsurkeun karunia Gusti kangge abdi sadaya ya Allah. Dina diri kuring-kuring abdi sadaya anu keamanahan nu calik dina karesian, sing calik dina resi anu saestu-estu, anu calik dina karatuan ditugaskeunana, sing calik kurung jeung kuringna dina karatuan anu sanyata-nyatana, anu calik dina karamaan, sing calik dina karamaan anu saestu anu sanyata-nyatana. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa takbilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, bukakeun alam mulki, alam malakut, alam lahut, alam jabarut, dugikeun doa abdi sadaya dugikeun arasna Gusti ya Allah, kabulkeun ijabahkeun ya Allah. Rumaos diri abdi seueur hilap seueur dosa seueur beraka seueur maksiat ya Allah, tina tekad, tina ucap, tina tingkah, tina laku, tina lampah ya Allah. Mugi Gusti ya Allah bersihkeun di kalbu abdi sadaya ya Allah. Bimbing tekad ucap laku lampah abdi sadaya ya Allah. Mugi sapapaosna disarengan ku ridho Gusti ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafar, ya Fatahu, ya Alim. Allahumma gfirli zunubi Amin. wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, Amin. wafiyatan fil jasad, Amin. ziyadatan fil ilmi, Amin. wa barakatan fil rizqi, Amin. wa taubatan qoblal maut, Amin. wa rahmatan indal maut, Amin. wa maghfiratan ba'dal maut. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafar, ya Fatahu, ya Alim, ya Rajak, ya Karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa Amin. na'udzubika min syakhatika wa Amin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma adkhilna al-jannata wa na'imaha Amin. qarribna ilaiha Amin. aw fi'lin aw amal. Amin. Na'udzubika min syakhatika wa nar. Amin. Rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma inna nas'aluka bi husnil Amin. Amin. wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin. Allahumma inna nas'aluka bi husnil Amin. Ya Allah. wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin. Allahumma inna nas'aluka Amin. khatimah Amin. wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin.
Ya Allah ya Dzal Karam Amin. Zahiratin Amin. Amin. Nikmati sabiqati mufarrija Amin. Ilahi atina milka Amin. Ya Allah. Ya Allah Ya Amin. karamati zahirati mubarakah Amin. dan nikmati sabiqati mufarrija Amin. Ilahi atina Amin. mulkan azima Amin ya Allah. Ya Dzal karamati zahirati Amin. Ya dan nikmati sabiqati Amin. Ilahi atina Amin. mulkan azima Amin. Allahumma aghnina bil ilmi Amin. Aghnina bil ilmi Amin. wa akrimna bit taqwa Amin. Zamilna bil afiyah Amin. Allahumma zamilna bil afiyah Amin. وعاتقنا بالتقوى آمين. والاستقامة آمين. وزينة الندامة آمين. إنك سميع الدعاء Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. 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 Istajib Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghaffar ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Ya Mutakabir Amin. Ya Mutakabir Amin. Allah ya Allah ya Abdul Jabbar Amin. Walibul hajati Amin. Wal hajati Amin. Wa ibu syiri Masya Allah La hawla Amin. Ya Mutakabir Amin. Ya Mutakabir Amin. Ya Mutakabir Amin. Allah ya Allah ya Abdul Amin. Walibul hajati Wal hajati Wa Amin. ibu syiri Masya Allah Amin. La hawla wa la quwwata illa Amin. Ya Amin. Mutakabir Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. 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 Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghaffar ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Allahumma salli ala sayyidina Amin. Muhammad. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Amin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Amin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Amin. Allahumma al-haqqa haqqa wa tuttiba'a. Amin. Wa al-batila batila wa tuttinaba. Amin. Allahumma ya Allah, gampilkan urusan habis. Amin. Amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Hasanah wa qina adzaban. Amin. Alhamdulillah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Alim ya Qudus ya Hayyu ya Qayyum ya Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlul ghaib, Amin. ya rijalul ghaib, Amin. hadir, Amin. hadir, Amin. wujud, wujud. Amin. Kaulah sadaya salaku pimpinan di ieu alam, Amin. reng-rengan malaikat, makhluk-makhluk anu sejena, Amin. ya kaulah boga pangabutuh Amin. hawiyah dunya. Amin. Engka aranjeun tugas aranjeun ibadah ka Gusti. Amin ya Allah. Kabulkeun. Rawujudkeun. Geura dohirkeun pamaksadan. Amin.
kampal di ieu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Alhawiyah dunia anu patula patali perjanjian jeung makhluk naon oge. Amin ya Allah. Pamimpin di ieu. Amin ya Allah. Amin. Karanjeun. Amin ya Sujud Allah. ka Gusti kudu ngaulah. Amin ya Allah. Amin. Urang samudaya. Amin. Amin ya Allah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Alim ya Quddus ya Hayyu ya Qayyum ya Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Amin. Allahumma antas salam. Amin. Allahumma antas salam. Amin. Allahumma antas salam. Amin. Qadiya hajati wa bisisi masallah. Amin. Alimul ghaibi wa syahadatul khairul alamu ta'ala ya lam khalaq wa wahtul khabir. Amin. Innama amru ida ora syallahu kun fayakun. Amin. Kun fayakun kun fayakun kun fayakun wujud jeung nyata. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin amin. Al-Fatihah. Allahumma ya qadiyal hajatina, Allahumma ya kafiyal muhimmatina, Allahumma ya dafi'al baliyatina, Allahumma ya rafi'ad darajatina, Allahumma ya mujibad da'watina, Allahumma ya syafiyal amrad, Allahumma ya arhamar rahimin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzala mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, kabulkeun doa abdi sadaya ya Allah. Ya Allah, ijabah doa abdi sadaya ya Allah. Wabil khusus kangge diri abdi, kula wargi abdi, dulur abdi, bangsa abdi, negeri abdi, jagat abdi, buana abdi, tata surya abdi sadayana ya Allah. Nu kalintang utami jaga dina tungtung yuswa abdi sadaya ya Allah. Nalika mulih ka jati mulang ka asal, tiasakeun lisan abdi dumeterkeun qalbu abdi. Mugia kabantun hirup anu sampurna maut anu sampurna kalayan maut anu aya dina kaayaan husnul khotimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah fil barakah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala salam sulandu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bil barakah wal karamah Abdul Qadir waliyullah bisa
Nabi Muhammad biiznillah waridallah bil barakah wal karamah Syekh Abdul Muhyi Waliullah bisafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah bil barakah wal karamah mama kudang waliullah bisafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah bil barakah wal karamah Abah Anom waliullah bisafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah bil barakah wal karamah wa Qur'apandi waliullah bisafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah bil barakah wal karamah Ibu Rama waliullah bisafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mana di hadirat biasa sekali. Amin. Terakhir bari Tawasul kurang atas ngobrol orang-orang awal dulu ya nama bako tentang rumah-rumahan itu tentang apa budaya.